Yakra kade bu lamun geus beres ngaleueut cai jangjang ulah jauh-jauh jeung pembimbing leres teu dapat di teu jami pagelek-gelek awas ieu sal teh ulah tinggaleun da katingali ku sal ge hehe kadieu hampura empeun ku abing ka di ditu dikitu-kitu nya bunya demi kasadayana leres teu awas sa'i itu diawali dari sofa diakhiri dari mar lamun ibaratkeun teh itu teh sofa bu leres teu ieu mar marwah sabar aja lah jaraknya mampari sabar kilo 5 kilo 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 setengah nya leres teu kilo kali setengah berarti sajalan teh 1 kilo kali 7 teh berarti kilo kilo setengah bu leres teu kumaha cenah cara-carana ngaho ngalaksanakeun ibadah sa'i munur sadayana bu kaditu sadayana yeuh ya munur ayeuna ayeuna mah mik moal mahi kang cepengkel kang oh aya tos ningali doa ngalaksanakeun sa'i nah setiap dangkeun bu halaman 50 tingali 50 dangkeun bu ieu anggap adalah sofa bukit sofa itu adalah bukit marwa nalika Siti Hajar nya dikantunkeun ku baginda Ibrahim bade nyai cai kanggo Nabi Ismail alaihissalam kalitu kadieu perjuangan seorang ibu demi anakna inna sofa wal marwata min syairillah lumpat ka itu eueuh itu cai eueuh akhirna Siti Hajar ngadua lungsur dua malaikat Jibril sareng Mikail eta Nabi Ismail keur gogoatan di hareupeun multajam malaika sakeneh sakedik kaluar we cai jam-jam naon ari cai jam-jam teh cai ngumpul leres teu hebatna cai jam-jam ti baheula nepi ka imah teh saat-saat leres teu doma mah di dieu akahnya di dieu dalam waktu ini ngaritnya anggere bararegung di teu mah Allah ujukku tapi gararenut ka ditu mah nya rese ku subur-suburna tanah suci was antara sofa dengan marwah kumaha ieu bade ngawitan star bade ngalaksanakeun ibadah sa'i semua menghadap Ka'bah dulu tah ieu aya doana tuturkeun bismillahirrahmanirrahim abadan abada bima badallahu bihi wa rasuluhu inna sofa wa marwata min sya'airillah